Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha daramang sadayana? Alhamdulillah. Hatur nuhun pami daramang mah. Teu karaos dinten ayeuna mangrupikeun pertemuan kagenep urang dina pangajaran basa Sunda. Insyaallah dina pangajaran basa Sunda dinten ayeuna hideup baris diajar materi ngeunaan pedaran jeung karangan basa Sunda. Nah, sateacana hideup tangtos ya maca anu namina karangan. Boh karangan ngeunaan hiji tempat, hiji objek atau hiji perkara. Tah hideup tangtos kantos maca anu namina karangan. Tah tapi dinten ayeuna teh urang oge diajar ngeunaan pedaran. Naon sih nu namina pedaran teh? Jeung karangan. Tah supados hideup langkung uninga sareng hideup langkung paham naon anu namina pedaran ditambih deui karangan dina basa Sunda dinten ayeuna hideup baris diajar ngeunaan hal ieu. Nah, langsung wae urang kawitan. Pedaran atawa bahasan dina bahasa Indonesia mah nya nyaeta tulisan anu medar anu ngajelaskeun, anu nerangkeun hiji pasoalan dumasar berdasarkan kana fakta-fakta anu kapanggih. Jadi nu namina pedaran nya atawa bahasan teh nyaeta tulisan anu medar hiji pasoalan nerangkeun hiji permasalahan dumasar kana fakta-fakta anu kapanggih berdasarkan fakta-fakta yang ditemukan. Tah eta bahasa Indonesia mah. Tah fakta-fakta nu kapanggih teh tina hasil naon? Boh tina hasil panalungtikan. Panalungtikan teh sami sareng penelitian. Boh tina hasil pengalaman sorangan atanapi tina hasil pengalaman sorangan eta fakta-fakta kapanggihna teh. Tah tangtuna tina hasil pamanggih panalungtikan atau hasil pengalaman sorangan teh aya pangaweruh atawa kanyaho. Ya, pangaweruh teh kanyaho pengetahuan anyar anu gede mangpaatna pikeun nu maca. Tah eta nu namina pedaran. Tah sabenerna pedaran teh meh sarua sami sareng jeung nu namina esei. Ya, atanapi artikel, tulisan berita atawa karangan. Nah, jadi pedaran teh hampir sami sareng esei, sareng artikel, sareng karangan. Boh tina cara nulisna, boh tina eusina. Ngan lamun dina esei atawa artikel mah subjektivitas atawa pamanggih nu nulis pendapat si penulis itu leuwih tandes, jadi lebih tegas jeung leuwih jelas dan lebih jelas. Eta bentena teh. Ayeuna ngeunaan karangan nu dinten ayeuna baris ku hideup diajar. Naon nu namina karangan teh? Karangan teh nyaeta hiji wangun tulisan. Jadi namina karangan mah tulisannya hideup tulisan nu ngungkapkeun yang mengungkapkan pikiran jeung perasaan panulis, yang perasaan si penulis dina kasatuan tema atanapi jejer anu weuteuh. Jadi karangan teh bentuk tulisan yang mengungkapkan pikiran dan perasaan penulis dalam satu tema yang utuh. Pami bahasa Indonesia nama sapertos kitu. Ya, inti nama karangan teh hiji wangun tulisan anu ngungkapkeun pikiran urang, perasaan urang, ide urang salaku anu nulisna. Nah, tapi karangan teh aya temana. Tah karangan dihartikeun oge ku hasil runtuyan pamikiran. Jadi karangan oge bisa diartikeun hasil runtuyan pamikiran. Ya.
runtutan pemikiran atau ungkapan perasaan. Karena wangun tulisan anu runtut, jadi hasil ungkapan perasaan atau pikiran dalam bentuk tulisan. Tah eta nu namina karangan teh. Secara umum karangan ditinggal ditempo salaku pola ya seperti tingkah laku atau kegiatan komunikatif antara penulis jeung pamaca, antara anu nulis jeung nu maca dumasar teks nu geus dihasilkeun ya berdasarkan teks yang sudah dihasilkan. Jadi secara umum karangan teh bisa disebut kegiatan komunikatif anu ngahubungkeun antara penulis, si panulis jeung anu maca atau pamaca ya. Jadi dumasar berdasarkan hasil yang telah diberikan oleh si penulis atau berdasarkan karya si penulis, eta nu namina karangan. Tah ayeuna naon jenis-jenis pedaran jeung karangan teh. Tadi di slide anu munggaran terus disebutkeun pedaran sami sareng karangan. Jenisna aya sababaraha hiji, aya 5. Naon wae Bu? Tah anu kahiji deskripsi. Jadi barudak pedaran jeung karangan dina basa Sunda teh jenisna sami sareng dina basa Indonesia. Anu kahiji deskripsi nyaeta tulisan atawa karangan anu ngagambarkeun objek, tempat, atawa kejadian secara jentre, secara jelas supaya nu maca ngarasa seolah-olah ningali objek eta ya, ningali sorangan ku mata kepala cek bahasa Indonesia mah, mata kepala sendiri. Jadi seolah-olah si nu maca teh ningali sorangan eta objek, eta tempat, jeung ngalaman kejadian anu digambarkeun dina karangan deskripsi eta. Contohna hidup can pernah ka Bali. Nah, anu tacan kantos ka Bali ya. Tapi hidup ku maca karangan ngeunaan Pulau Bali teh hidup jadi seolah-olah ningali ya ngarasakeun apa? Oh Bali teh jiga kieu. Tah eta disebutna karangan deskripsi. Anu kadua jenis pedaran jeung karangan anu kadua nyata eksposisi. Eksposisi teh nyaeta tulisan atawa karangan nu eusina ngajentrekeun, ngajelaskeun, tur medar terus nerangkeun hiji objek, prosesna, tujuanana, jeung gunana. Nah, jadi karangan eksposisi mah nerangkeun, ngajentrekeun hiji objek, proses, tujuan, jeung gunana. Nah, contohna naon? Karangan eksposisi teh contohna hidup maca karangan ngeunaan nyieun sangu goreng. Ya, sangu sanes sangu alus kade, sangu goreng. Maksudna goreng sangu. Tah, di mimiti naon sih sangu goreng teh, terus teh prosesna kumaha nyieun sangu goreng teh, tujuanana, terus teh gunana keur naon, tah eta. Atawa hidup pernah maca karangan ngeunaan nyieun tempe, tah eta teh karangan eta teh kaabusna karangan eksposisi. Anu katilu jenis pedaran jeung karangan teh nyaeta persuasi. Tah naon persuasi teh? Karangan persuasi atau pedaran persuasi teh nyaeta tulisan atau karangan anu boga tujuan pikeun mangaruhan anu maca. Inget persuasi teh ngolo ngarayu nya ngirut kumaha carana nu maca teh bisa kapangaruhan. Tah dina karangan persuasi ieu butuh data salaku pangrojong, jadi butuh data keur pendukungna. Nah, contohna naon Bu cenah karangan persuasi teh? Contohna ayeuna hidup pernah maca tulisan atawa karangan
ngeunaan urang teh kudu hirup bersih, kudu hirup sehat, atawa karangan ya atau pedaran urang teh kudu ngejauhan narkoba. Ulah sekali-kali urang coba-coba nyobaan nu ngaranna narkoba. Tah eta teh disebutna karangan anu mangaruhan nu maca disebutna karangan persuasi. Kade tong hilap. Anu kaopat karangan argumentasi. Naon karangan argumentasi teh? Karangan argumentasi teh nyaeta tulisan atawa karangan anu eusina ngajentrekeun ngajelaskeun ngeunaan hiji perkara sekalayan dirojong juga didukung ku alasan anu kuat. Tah argumentasi mah barudak karangan anu boga alasan kuat, argumen tong hilap, argumentasi karanya alasan. Nah bet kudu make alasan sangka nu maca yakin tur percaya karena pamadegan kepada pendapat anu disodorkeun yang diberikan. Tah jadi dina karangan argumentasi mah pasti aya alasan nu kuat supaya nu maca teh percaya jeung yakin. Terus pikeun ngabuktikeunna eta bener butuh data jeung fakta anu ngayakinkeun. Contoh karangan argumentasi teh ngeunaan dieu dina buku diajar bahasa Sunda aya karangan argumentasi ngeunaan program keluarga berencana atawa KB. Tah anu leuwih jelas nama engke ku hideuk bisa dibaca. Saatos hideuk nonton ningali video ieu. Terus anu terakhir jenis pedaran jeung karangan teh nyaeta narasi. Jadi naon nu namina pedaran atau karangan narasi teh? Narasi teh nyaeta tulisan atawa karangan anu nyaritakeun lumangsungna hiji kajadian ti mangsa ka mangsa. Jadi karangan narasi mah nyaritakeun peristiwa ya yang berurutan dari satu waktu ke waktu yang lain. Ya, jadi peristiwanya berurutan pamidina bahasa Indonesia nama. Jadi narasi mah gampang nyaritakeun hiji peristiwa hiji kejadian anu aya urutan waktuna. Tah urutan waktuna biasana ngaruntuy turut runut berurutan. Contohna naon? Karangan narasi tah hideuk misalna kantos maca karangan ngeunaan kejadian atawa peristiwa Isra Mi'raj anu kantos dialaman ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah pedaran ngeunaan Isra Mi'raj teh mangrupakeun pedaran atawa tulisan nu jinisna narasi. Nah, sapertos kitu. Jadi tong hilap jenis pedaran atau karangan teh aya 5 nyaeta deskripsi, eksposisi, persuasi, argumentasi, jeung narasi. Supaya hidup gampil ngemutna disingkat wae depan. D. Deskripsi, E. Eksposisi, P. Persuasi, A. Argumentasi, jeung N. Terakhir narasi. Kade nya narasi sanes tarasi. Tah ayeuna struktur pedaran atau karangan. Pedaran atau karangan teh miboga struktur atau bentuk nya anu kahiji nyaeta bubuka. Bubuka nyaeta nerangkeun gambaran tempat, bisa nyaritakeun naon-naon wae anu rek dipedar dijelaskeun atawa nyaritakeun perkara sejen anu aya patalina anu aya hubunganana jeung bahan pikeun babandingan. Pasti bagian anu kahiji tina pedaran atau karangan teh bubuka. Bagian kaduana sami sareng eusi atawa inti bahasan. Tah anu katilu bagian terakhir nyaeta panutup, mangrupakeun pungkasan ya pamungkas tulisan panutup, pungkasan tulisan bahasan
bisa ku kacindekan jadi bisa ku pendapat harapan kaharupna harapan jeung nyaritakeun keayaan kiwari dan menceritakan keadaan masa sekarang ya, boh nu hade, boh nu goreng. Jadi bisa menceritakan keadaan sekarang baik yang baik ataupun yang buruk dina basa Indonesia nama supaya menarik pembaca pikeun ngirut nu maca. Jadi karangan atau pedaran teh boga tilu. Eusi nyaeta bubuka, eusi atawa yang terakhir panutup. Tah di dieu munenden bade macakeun contoh karangan argumentasi. Di dieu judulna miara kabersihan sabudeureun imah. Kabersihan teh kudu dipiara, boh kabersihan awak, boh kabersihan sabudeureun imah. Ti mimiti kamar tempat sare, kamar mandi, dapur tengah imah jeung buruan kabeh kudu bersih. Eta paragraf hiji. Paragraf hiji di dieu minangka bubuka. Paragraf 2 urang geus pada jeung paragraf 3 di dieu urang geus pada maklum pada apa yen kabersihan teh sumber kasehatan. Jalma nu daek bebersih tah tu sehat. Sedengkeun jalma nu mumul nu teu daek bebersih hirupna bakal diudag-udag ku panyakit tah. Paragraf kadua teh ieu asupna kana eusi tina karangan. Terus paragraf 3 kusabab kitu hidup salah ku budak sakola oge kudu diajar bebersih. Salian ti bebersih awak teh nya mersihan sabudeureun imah. Jadi teu cukup ngabersihan awak wae. Lingkungan urang sabudeureun imah oge kudu dibersihan. Kekebul debu, kekebul teh jeung runtah di jero imah kudu disapukeun. Tuluy papan atawa tehelna diempel. Kaca meja kursi jeung parabot kudu dielapan sangkan teu pinuh ku kekebul. Tah paragraf 3 teh ieu teh asupna kana panutup nyaeta simpulan kacindekan nya. Nah, anu bisa dicokot tina karangan miara kabersihan sabudeureun imah. Tah ayeuna supaya hidup langkung paham, hidup mangga buka buku diajar bahasa Sunda. Buka kaca 25 nepi 26 prak. Didinya baca ku hidup tulisan ngeunaan program keluarga berencana. Terus jawab pananya ngeunaan karangan program keluarga berencana nya nu aya dina buku diajar bahasa Sunda kelas 6 kaca 27. Hidup ngerjakeun. Nah, nulis jawabanana tiasa dina buku paketna buku diajar bahasa Sunda atanapi pami teu cekap hidup tiasa nulis jawabanana dina buku catetan. Barudak sakieu wae anu tiasa dihidangkeun ku Bu Nenden ngeunaan materi anu ayeuna nyaeta pedaran atawa karangan dina basa Sunda. Hapunten pami aya anu lepat. Hatur nuhun kanggo perhatosanana. Pamungkas wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.